Jelema nu geus bisa ngadawan pamajikan lulus. Lulus saha nu bisa ngadawan pamajikan? Deh, moal bisa hese ka jeung guru mah. Seseweh ngadawan pamajikan. Ayo coba dakwahan. Ye. Loba nu pepegatan ge eta teh gara-gara dakwah. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadraka wa wada'na 'anka wizraka alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikraka fa inna ma'al 'usri yusran inna ma'al 'usri yusra fa idza faragta fansab wa ila rabbika fa Ya Islam kudu terus bae didakwahkeun. Ulah eureun-eureun dakwah menang jeung teu menang mah jalain urusan urang. Dakwah mah terus teu menang eureun urang dakwah sekemampuan urang. Geus? Urang lamun hayang salamet catet di jero hate. Siap aing saumur hirup deuk jadi dai. Dakwah minimal ngadakwahan pamajikan heula. Ulang datang balik ngaji, neng, diuk neng. Enon kaji, kita dakwah ke haji ku kiai. Ngaju, memeh ka batur, neng heula. Ulawa kakak neng, bapak haji bae heulanan, dakwahan. Suka batur we ngadakwahan, berjamaah heula tuh, sholat tuh, bener tuh, HP ulah boga. Kan nyorocosan sia tuh. Kadawan pamajikan mah emang kumaha gitu. Beus tengah eugeung. Coba-coba dawuhan pamajikan emang gitu. Ye kuru ku kuruna tapi sumutna mah buadek. Ye, jelema nu geus bisa ngadawan pamajikan lulus. Lulus saha nu bisa ngadawan pamajikan? Deh, moal bisa hese ka jeung guru mah. Seseweh kadawan pamajikan. Ayo coba dawuhan. Ye. Loba nu pepegatan ge eta teh gara-gara dakwah. Dakwah. Aduh masyaallah. Sabar urang anu pepegatan teh. Pamajikanana nonton TV beti isu kulodot nonton teh ngurusan salaki. Ya otomatis salaki kan dakwah. Neng, atuh nonton TV mah nonton TV bae tapi kudu aya waktu loba omong lah. Aduh. Cak salaki na pohara ieu urang. Oh, nggih, sepoe dua pe kan tilu poek saminggu makan kesel. Hei, ieu urang rumah tangga tuh kumaha? Manya teh di ngurusan. Emang kunaon? Tipi mah tipi bae tapi kudu aya waktuna. Yeh. Ieu mah rame acarana teh mun geus rame. Dikira hate rame na engke. Ieu mah bersambung. Lah bisa. Hese, gadawan pamajikan. Lamun teu nyawa cara, tapi lamun nyawa cara mah babar. Cokot duit. Neng. No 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 no. Eh pareuman TV. Trek teh mana nih? Ye. Di mana eta ka? Geus ulah loba nonton TV. Aman. Eta ngadawahan pamajikan, handak salah kita kudu pinter deui. Namun teu pinter salakina, wah tuh bahaya bea ka kolor-kolor nya. Oh. Jadi kudu make taktik. Iyalah. Salilah hirup urang dakwah. Hayu bae ka dakwah ka pamajikan, ka anak sing halimpu di keluarga, terutama ngadakwahkeun supaya daek ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Teh. Inna selama qoblal ikhtiari imtanarik Zaid anu memang kudu dikenakan sanksi nu bakal dikenakan salah sahiji sanksi qatlan rikon manan fidan tapi ternyata ki Zaid dak dumadak menang hidayah asup Islam qoblal ikhtiar memeh dipungut memeh dipilih
sanksi-sanksi nu tadi ku negara maka imtan ar-riqa teu meunang dijadikeun kaula jadikeun abdi teu meunang jarau urang mah ieu nyaritakeun abdi teu paham pan. Naing anu mah santren mah pan paraham mun nu mondok mah nu mah santren paraham teh carita kaula carita abdi da anu tatadina sakola bae mah malpah teu ngajina mingguan bae kieu ye anu memperhatikeun mah rada itu pan aing nu di luar mah ngaji teh ya babagi jeung tukang uduk ceuli ieu ka uduk ceuli ieu ka dieu atuh pan teu jelas. Lah cenah kiai asal hadir wae kumaha sia bae. Tapi kadang-kadang nu di luar leuwih cerdas dibanding nu di jero kada geheran. Heran tah. Pirakuna-pirakuna. Sia mah telok mikir bu aja. Di luar mah kadang-kadang malah likir loh pertanyaan-pertanyaan jahe ieu aku nu di jero mah kos kitu tah. Komo nu deukeut bae da mah geus. Teu beres lain ngaji. Emang mau deket mana ke ulah tuh pokoknya saya bay. Lain ngaji jangan nama tu ulin. Wa iza batala amanu rijalin dimana-mana batal keamanan lalat lam yabtul amanu nisa'ihun batal keamanan awewe. Lamun lalaki-lalaki nyen gerakan-gerakan makar sehingga nyanem rangan umat muslimin anu kena sanksikan lalaki anu merangan ketika wanita-wanita na tidak turut serta teilu berperan atuh itu batal keamanan anak. Salakina salakina dibunuh pamajikan mah tetap aman henteu disadaun kompetkeun sakopet daun kan henteu henteu dirut salakina buluh pamajikan buluh ulah munyeun kesalahan bae jadi akhirat ge kos kitu urang suami istri urang suami istri salakina ka neraka atuh pamajikan mah bener tukang ibadah atuh ka surga. Mentak aya hiji awewe kula mah muring ka kulung ngadenge. Ibu Haji, ka dieu teh Haji kuari geus Haji. Bangunna Ibu Haji mah ieu dicandung tenang bae lah, atus dicandung mah geus tulisanna teh Allah, masyaallah. Heta maksudna itu hebat banget awewe. Ke Ibu Haji ieu bisa tenang geus lah, atuh ngaran-ngaran awewe mah meureunanan dia dicandung mah wajar. Atuh balik ka dieu meureun saraki bibi, aye keur di luar meureun saraki batu, atuh riweuh-riweuh teh. Ya Allah. Teu sih ku hebat amat eta. Mantak bibi mah cenah alhamdulillah ieu jadi lintu bae awak teh teu di pikiran. Sakeunan teh. Lah, geus ditunduk sabaraha poe keur jadi saraki batur ieu. Kayak ke bibi atau balik di urusan karena ku bibi masya Allah biar tak boga pikiran pas gitu ku mah nah tunggu anugerah ti Allah merenan be asal asa umur nyunyuhun hulu kakarak eta tamang gijel lemah kos gitu dah maharaja satama masya Allah kan be pan salaki bibi mah kadeuleunna tilok salat tajuk salaki bibi mah pan sok judi janu kanyahoan ku kula mah ieu salaki bibi salat tilok judi mah osok mabok malah mah kita mah urusan nyana teman urusan salat mah urusan nyana ka Allah cek ngan dek salat dek henteu teu bibi mah urusan nyana teh mah sagala dek judi dek naon urusan nyana teh mah mabok urusan nyana kan almun balik urusan bibi ngurusan salaki atuh ngurusan urusan mabok teh salat mah urusan nyana teh mah geus bodoh bibi mah tuh tenang-tenang bae ya, anu penting mah bibi mah ngurusan aja bibi salat tah mantep teh jelmanya kita ya Allah ya Rabbi teh mah beuh meureun bidadari turun teu dikayangan meureun teh mah eta ku hebat pemikiranana masyaallah garib nah ieu keur cerita atuh di akhirat bae misa. Salakina-salakina tuh kegejebur meureun ka neraka sesuai jeung maksiatna cak syariat urang ngahukuman kitu teh ieu mah heula keur carita syariat beulanan adapun pembuktina mah tu Allah alam
Ya kan syariat tuh seperti itu, janji Allah. Pemajikan anu sakit tu solehna, merindananya nama kasor ya. Ji, tetah kan hebat tetah kos itu. Ada ya, ada salah kina bager jasa solat, puasa, zakat terus urusan pemajikan. Tapi pemajikan anak, kapan selingkuh bajing batu? Ya pemajikan anu selingkuh bajing batu. Tanya, nah, kata pemajikan lah, itu urusannya, lain urusannya anak. Itu di urusan kukulu, mamang geus dinasehatan geus taun, wah geus beak diajak ngaji segala tapi kitu bae. Aja kumaha atuh, tamu ulah geus urusannya diajak ngaji geus dinasehatan geus. Itu dipegaten atuh, butuh. Anak pan geus aya, ajulah sakian teh urusannya atuh bebagi ke di akhirat tang ge. Pemajikan-pemajikan meureng ka neraka, salaki-salaki ke surga. Di pan eta ngeunah henta. Pan nu ngeunah mah urang hirup di dunya babarengan, di akhirat urang teh engke gegencengan. Nyebrang di jembatan Shiratal Mustaqim teh urang silih cekel. Masyaallah, kan ngeunah neng, alhamdulillah urang salamet teh. Pan beki leutik bae cenah jembatan ka hareupna mah. Aduh, kakak geus sarua beki leutik bae. Ya Allah, ya Rabbi. Takkan ngeunaheun lamun urang babarengan ka surga pamajikan urang anak. Ya Allah, eueuh nu dipake ka sedih brus beasup ka surga Firdaus bareng aya kabesa anak saincu saminantu. Ya Allah, ya Rabb. Nikmat. Lagi bareng di surga. Maja aya pamajikan ka mana? Di beuleum bangunna mah. Urang kan sedih ka dengit kitu. Nek teu kuat sedih dah. Anak ayah di surga incu ayah di pemajikan ka neraka takkan sedih. Atawa pemajikan ka surga salakina. Di, imah aja ka mana? Nyana di dunyana ge kos kitu. Maju, ya pastilah geheng. Geus diperiksa lah, geus teu kudu diperiksa teh mah. Kula geus nyaho teu kudu ku malaikat, ya ku bibi geus ka jaman. Emang kurang gitu, bibi ge be aku jana kabeh. Eta kan geus jelas. Nya, nah iya hitung-hitungan sih ngade, sih ade, ya urang teh mal kebal kan hirup di dunia, nah bakal datang menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala.